Action. Oh, maneh teh jadi orang palak. Ya mun. Jadi preman tukang palak. And action. Oh, mending dia lebet ka patuangan, mending acis ka dieu keun. Mending eta lebet ka patuangan. And action. Halal meureun pan urang ngomongna lemes. Mereka mah gituan tadi. Mas, Mereka mah gituan tadi nih. Rupan ieu Teu nyahoeun urang anak preman. Maneh teu nyahoeun urang anak preman. Oh, hampura atuh hampura nya. Ah, bong. Mending ieu lebet ka patuangan atau acis ka dieu keun? Tuh, iya atuh ah. Aduh. Aduh. Keur goceng geuningan. Udah teu aya deui ah. Daek mah digawe di urang. Sabar. Wah, gawe naon ieu teh? Daek atuh daek. Masih racun. Ah, geus we sia mah podaran aing. Geus we sia mah podaran aing. Sing beban hirup teh mun di kilo mah aya sakintal tungna we teh di kilo. Aduh. Aduh euy pusing neangan pagawean euweuh gegara corona. Aya nu ngajakan kita ngecat langit cenah beureum. Kan goblok. We paehan aing. Tuh, nih si Neng teh kunaon eh tidak kukultus wae. Oh ya, gimana kunaon eh kukultus wae eh. Aing neangan pagawean euweuh euy gara-gara si corona. Daek mah digawe di urang. Sabar. Wah, gawe naon ieu teh? Daek atuh daek. Masih racun. Ah, geus we sia mah podaran aing. Geus we sia mah podaran aing. Ah, ulah kitu sia mah ka babaturan teh. Oh, oh. Mending keur naon dia? Aing keur neangan mangsa euweuh nu ngaliwat wae euy. Oh, mana teh jadi preman. Itu malas. Heueuh nya eta. Di kama bismillah dah atuh daripada euweuh pagawean. Gimana tuh eh jadi preman eh? Hese ngan aya syaratna kudu lemes, Syarat naon? Kudu lemes, Lemes naon? Lemes ngomong. Oh, siap, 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 siap. Oke lah, tungguan sugan aya mangsa ngalewat. Siap, siap, siap. Oh ya, ari aranjeun bade ka mana? Ka dinya ah. Gaduh acis teu? Teu gaduh ah. Ah, bong. Mending ieu lebet ka patuangan atau acis ka dieu keun? Tuh, iya atuh ah. Aduh. Aduh. Keur goceng geuningan. Udah teu aya deui ah. Bae nya lah, keur ngarokok we ieu mah. Pada euweuh mangsa deui. Ya, punten atuh ah. Nya mangga. Alhamdulillah euy aya nu mere. Ieu halal atau haram? Ya haram atuh. Oh, halal meureun pan urang ngomongna lemes. Mereka mah gituan tadi. Mas. Mereka mah gituan tadi nih. Rupan ieu mah bensin keur nyeuneuh rokona. Alhamdulillah euy, itu aya mangsa di sugan we itu mah mere gede. Wah ya. Gaduh acis teu? Henteu. Jeung naon karah? Lu minta acis we atuh lah. Oh, maneh teh jadi tukang pulak-palak. Nya muhun. Sok kadieukeun mana acisna. Maneh teh nyahoeun urang anak preman. Maneh teh nyahoeun urang anak preman. Oh, hampura atuh hampura nya. Kan lupa aing preman. Hampura atuh nya. Teu apal. Mana aya ladang malak weh. Aya ah. Nuhun. Jadi Maneh teh nyaho sugan bapana tuh preman. Oh, tuh. Heuh, isukan mah urang neangan gaul nu bener we nya. Heeh.